Wah, bener men. Kayak nu ngomong reinkarnasi ya. Di ieu opening make mobil deh. Ngeri kieu. Nika Ardila pan. Kayak nu ngomong reinkarnasi. Di gaya ngomongna terus gerak. Wah. Nah, bener ieu teh. Asli. Kayak nu ngomong reinkarnasi. Identiknya 90% lah. 80% ke atas. Urang hayang ngadagokeun suarana. Gede. Ayo suara Nika Ardila juga kumaha suarana? Restu Ibunda. Nika Ardila wae. Oh iya iya iya. Iya, karena dah. Oh iya. Ketemu mami. Lu masih sanyal ieu. Ini channelnya channel debat terus, nah debat teh videonya juga kieu. Oh, that's weird. Tuh urang apal deui aya nu mirip jeung Dedi Dores. Deui. Sih mah mirip pisan yo. Heeh, bener sakieu mah. Bahkan saya ngomong hampir nya tingkat kemiripan gerak-geriknya anu hampir 90% lah sih. Titisan? Ya anu ngomong reinkarnasi nah soalnya si dari gerak leungeun terus bangsa aneh teh si sok bari ngepang wae pundak ya urut kejadian almarhum itu gitu. Oke. Pokona ran ngomong siga sosok almarhum deui siga bener-bener aya gitu. Berarti dicekna kudu ku indung bapana, kasarna mah untuk menyebutkan 100% benar-benar mirip ku indungna lah, cek lah gitu saawak-awak gitu apakah itu awak-awakna oge aya di gerak-gerik di nu ieu lagi kapiali. Tuh ya tuh orang neangan video comparison anak. Nah, ini sugesti. Hah? Ketik. Anu mana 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 Di mana? Wah, ini si Amel ya? Ya. Anjir. Oh, oke. Ini Kardel lebih geulis, men. Ini masih gak adina lah, adina. Si Amel masih gak adina. What? Oh man, ini orang lebih resep ningalikeun banget almarhum Ani Kardilana sih. You know. Lu harus mengakui sesuatu tuh kayak menampik. Lu seperti menampik gitu. Lu harus melegowo gitu. Kan banyak yang ngomong gerak-gerik leungeunna, cara berbicara na aslinya geulis pisan Nike Ardilla. Sok sok. Oh, cara berbicara na. Aya cara berbicara si Amel jeung juga sama gitu kayak Tah ieu meureun tah, Masya Allah kana gesturna. Aduh, wah men, teh urang nempo beungeut Nike Ardilla baheula geulis keneh nepi ka atuh, nepi ka ayeuna, nepi ka ayeuna. Ya kan video video jawaban baheula sih. Anjir men, wah men moal gagal men. Aduh. Tapi urang jujur ya, antara si Amel jeung Nike Ardilla urang nya lebih milih Nike Ardilla sih. Ini soal compare perbandingan yang soal lu tidak milih yuk. Anjing. Kenapa jadi bersifat pribadi? Tapi nah anu keur leutik mah geulisan keneh si Amel. Oke, sorry. Aing nyebutkeun kitu aing bisa disangka pedofilia kan. Oh iya diieukeun nya. Kamu mirip Nike Ardilla pas kecil. Make reface gitu itu atau kumaha? Iya, kuburanna di mana ieu? Kuburan saha? Kuburan Nike Ardilla. Museumnya mah aya di situ di ya. Ya misalnya orang maot, ya orang dikurepkeunana hayang jeung deket jeung si. Mau bisa kan museum keluarga. Oh, makam keluarga. Jadi tetanggana tuh bisa gitu. Saya makamna, makamna ge di makamna teh aya masjid, sediakeun masjid baheula mas aya. Tipe orang memang kieu. Saap ngeunahna teh naon sok? Urang teu kudu gawe gitu. Ya mun gawe mah kana tante-tante we. Kayak udah titisan Nike cenah. Ieu reinkarnasi naon gitu kan mun teh ge lain karemeh pan nasi biasanya misalnya maluragan ke handap dia remeh kan. Sakieu bener mirip. Ya enggal-enggalnya. Bener bener bisa mirip-mirip sakieu mah.